Aya 4 malaikat anu Allah teu dimaotkeun manakala trompet eta ditiupkeun ku malaikat Israfil. Dina kitab Ihya Ulumuddin padede eta malaikat Israfil ayo we tugasna teh kieu tah. Tangga mastakakna mayun ka arah ka ditu pokona mah. Nunggu perintah Allah Ta'ala kapan trompet sangkakala eta kemudian diparentahkeun ku Allah ditiup, maka setiap saat malaikat Israfil itu siap niupkeun eta trompet. Ingat kiamat teh beuki deukeut. Nya bila kudu dijauh. Benar beuki deukeut. Ayeuna lamun kiamat kurang dianalisa karena ayat-ayat Al-Qur'an atau hadis Nabi ngeunaan kiamat geus aya babaraha indikasi kana datangna kiamat. Hiji firman Allah di akhir samemeh datangna kiamat manakala jelema geus eueuh taat ka Gusti Allah loba pisan anu duraka ka Allah Ta'ala, jelema anu iman ngan saukur segelintir orang saja aya kene lo iman tapi ngan saukur segelintir saja, maka ku Allah bakal ditimbulkan di kolong tanah eta di dalam tanah tiba-tiba bijil anu direkam dina Al-Qur'an disebutna dabbah. Tapi para ulama enggak padede menafsirkan naon ari dabbah teh pokona makhluk anu makhluk eta bakal ngomong ke alam dunia ka jalma-jalma anu ditemui ku makhluk ieu, makhluk aneh lain makhluk purba, makhluk anu can teridentifikasi secara saintifik oleh para ilmuwan okenan naon ieu makhluk, tapi makhluk ieu bisa ngomong. Naon cek makhluk ieu sakedeung deui bakal tiba saat manusia jeung alam raya hancur diakibatkeun jelma-jelma hayang taat ka Gusti Allah. Sakedeung deui waktu eta datang hiji bakal timbul dabbah. Aya ayeuna dabbahna aya tempatna di mana teuing pokona geus aya. Kadua cek Al-Qur'an bakal timbul manusia ada pada tingkat tertinggi puncak pengetahuan, sehingga manusia punya prediksi dan keyakinan dengan ilmu pengetahuan itulah mereka bisa menggantungkan hidup, sudah tidak punya keyakinan bahwa mereka menggantungkan hidup itu kepada Allah. Saking majunya ilmu pengetahuan, mereka menuhankan ilmu pengetahuan, bahkan mereka bisa meniru ciptaan-ciptaan Allah. Kabukti ayeuna Cina manus nyieun matahari kuatan atuh keren, mus nyieun robot anu tugas robot eta sarua menghandle tugas-tugas manusia. Wah, asa model gede tak aya ayeuna nu adan robot, nu jadi imam robot, nu makmum ogeuna robot, saking eueuh jamaahna kitu robot we kabeh. Dua kan direkam ku Al-Qur'an tanda-tanda kiamat teh. Lamun dirujuk kana hadis-hadis Nabi nampak juga aya Kanjeng Rasul di mana-mana zina menyebar, bahkan dianggap lumrah. Biasa perawan ayeuna kecelakaan, lain kecelakaan kayak zina gitu kecelakaan. Biasalah anak muda kecelakaan. Dengan bangga na ibu na ngomong gitu, biasa. Nyocol lah, nyobian, tester. Jangan menang maujud, jangan menang tester gitu. Wa yushrabul khamr, biasa khamr dikonsumsi. Narkoba tepikeun ka desa-desa geus biasa dikonsumsi. Kemudian perkara anu sunnah dianggap bid'ah, kelakuan-kelakuan orang dianggap bid'ah. Saur Kanjeng Rasul eta sebagai pertanda kana sakedeung datang kiamat. Tilu masih hadis Nabi ketika malaikat Jibril alaihi salatu wassalam sumping ke Nabi Muhammad dalam bentuk manusia. Jibril bertanya ke Kanjeng Nabi, mata sa'ah, iraha hari kiamat. Jawaban Kanjeng Rasul mal mas'ul an abi a'lam minas sa'il, anu ditanya
ketimbang orang yang bertanya. Lempengna mungkin anjeun anu nanya lebih apal ketimbang kami anu ditanya. Wa madza amara Tuhan lamun tema Gusti Rasul terangkan iraat datangna kiamat atau tanda-tanda nawe. Jawaban di Kanjeng Rasul kaiji Anda lihat orang yang bertelanjang kaki, bertelanjang dada, ya tapawaluna fil bunyan, mereka bersaing paluhur-luhur bangunan. Kuncinya engkau melihat orang-orang yang nyeker, kemudian orang-orang yang bertelanjang dada, mereka kemudian nanti di akhir zaman yatatawaluna fil bunyan, saling meninggikan bangunan. Dalam redaksi yang lain ayat tambahan, mereka itu adalah pengembala domba. Lamun ditafsirkeun ayeuna mah eta teh bahwa kaum anu tidak berperadaban, kaum miskin, tapi tiba-tiba kemudian mendapatkan kekayaan anu luar biasa, jadi berperadaban sehingga mereka kemudian meninggikan bangunan-bangunan. Konteksnya Arab, orang Arab kan hirupna mau maden teh cara berdomisili pada satu tempat anu lila sok pindah-pindah. Lolobakna baheula orang Arab tukang ngangon merima, ngangon domba, ngangon onta. Tapi ketika Allah diberi anugerah, apa? Diidentifikasi di beberapa tempat ayam minyak, kekayaan alam anu luar biasa, kemudian mereka ekspansi habis-habisan menggeruk kekayaan alam eta, tiba-tiba anu tukang ngangon ieu jadi orang kaya raya, maka kemudian timbul bangunan-bangunan tinggi sekitar Ka'bah, aya tower Zam-Zam Jambu. Di Dubai aya Burza Khalifah, wah sabaratus tah langit ogenan katingali tadi handap teh luhureunana memet fungsi teh aya kapan di suka maju aya teh bisi aya boro-boro di Arab atuh di Indonesia aya Monas, non esensi Monas hanya art saja, hanya kesenian saja. Di Paris Prancis gigireun Mangun Jaya aya naon? Ayam menara Eiffel, pajangkung ogenan. Kemudian ayam menara Condong ya, non menara teh menara Pisa, tapi pada dia nggak sekali jual api. Karena saya tak tahu lu nampil pun ya, saya tanda-tandana, ayat. Ulah buta ada tanda-tanda kiamat, ulah buta. Ini akhir artinya zaman dunia ini sekolah luar biasa. Hiji kira-kira paham tuh iya bisa simkuring ngaca canggul serangan deh paham. Saya tanda-tanda kiamat saya diharapkan kurang. Nusa jemaah disebutkan bukan jeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di samping ya tatawaluna bil bunyan teh saukan jeng Rasul antalida al amatu rabbataha, bakal loba hamba sahaya ngalahirkeun majikan-majikanana hartitna, loba budak anu durhaka anu jadi kolotna war boro-boro masyarakat umum, keluarga kiai, keluarga ajengan didapet ieu mah loba anu terjerumus taogenan ngababukeun anu jadi kolot, budakkan anu jadi kolot. Naudzubillahi min dzalik. Geus aya tanda-tanda aya. Maka muskapun tema kumpul tanda-tanda eta semakin dekat begitu dekat karena kiamat bakal timbul dua makhluk anu memang ku Allah Ta'ala geus diisyaratkeun bukan jeung Rasul geus dibicarakeun naon kahiji aya al-masih al-muntadhar, kadua aya dajjal. Mesti timbul tah tanda-tanda alam tadi geus aya, maka kemudian nanti puncaknya akan terjadi perhelatan anu luar biasa. Apakah orang akan mengikuti
nanti Al-Masih Al-Muntadhar. Al-Masih Al-Muntadhar itu juru selamat. Al-Masih Al-Muntadhar itu min dzurriyyatin Nabi, termasuk bagian keturunan Nabi. Apakah ayat di mana eta nu dirahasiakeun, identitasnya dirahasiakeun. Naon sababna? Sabab seantina orang tahu bahwa dia itu adalah Al-Masih Al-Muntadhar, maka orang itu akan cepat menyerbu dan membunuh Al-Masih Al-Muntadhar. Bersamaan dengan munculnya Al-Masih Al-Muntadhar bakal muncul Dajjal. Anu digambarkan dina hadis sahih Muslim, sahih Bukhari, Dajjal itu salah satu matana buta. Jadi lain mata hiji di dia. Apa film Dragon Ball si Polo? Kita teh gambaran detik Dajjal. Ya gitulah. Saat Dajjal teh samiri teh baheula nu jadi provokator umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam ketika Nabi Musa ka gunung Turisin, kemudian nitipkeun Bani Israil ka saderek Nabi Harun, datang provokator Musa as-Samiri, kemudian nyieun patung sapi leutik diwewelan ku taneuh anu taneuh ieu teh tapakna budak malaikat Jibril diasupkeun diwewekeun sehingga sapi patung ieu bisa ngomong. Itu menyebabkan umat Nabi Musa sujud ka sapi eta. Provokator eta geus aya Dajjal. Tinggal perhitungan ya. Urang termasuk umat anu ikut ka saha? Apakah umat anu ikut ka Dajjal atau umat anu ikut ka Al-Masih Al-Muntadhar? Sok pilih. Maka kunaon kurang kemudian di para ulama terus diingatkan, letakkan salawat, sabab ku salawat kurang bisa kenal ka Al-Masih Al-Muntadhar anu termasuk dzurriyyah Kanjeng Rasul, kurang bakal termasuk bala tentara Al-Masih Al-Muntadhar. Dajjal pada segala kahayang dibikeun kitu Ustaz Darwan, hayang hees bikeun, hayang udut bikeun, hayang roti bikeun. Gambaranana indah tapi eta kecelakaan. Baru ketika bisa alam raya ini dikondisikan, maka kemudian bakal turun nuzul Isa, turun Nabi Isa. Nabi Isa inilah yang kelak bakal ngabunuh Dajjal. Setelah itulah proses degede kiamat, beberapa tahun atau beberapa bulan, beberapa hari setelah turunnya Nabi Isa, lalu Nabi Isa membunuh Dajjal, sukses. Kemudian Allah ngirim angin seger sepoi-sepoi. Setiap di dalam hati orang itu ada keimanan ke Allah, maka angin anu sepoi-sepoi ia dihirup mati seketika. Sabab orang beriman moal ngalaman kiamat, sabab kasih bisa. Jadi pasukan bala tentara Al-Mahdi Al-Muntadhar, bala tentara Isa Al-Masih, ketika Allah kirim angin anu sepoi-sepoi dihirup kumaha tenganana mati seketika, maka anu nyesa ngan saukur jalma-jalma anu teu iman. Lalu logikana mah kieu kok tiba-tiba aya angin dihirup kemudian pae corona, logikana mah kan corona cenah lewat udara cenah, paru-paru langsung kena modal, logikanya itu, simpelnya itu. Maka setelah beberapa hari setelah itu jemaah beriman kemudian maut sadaya. Bahkan ketika proses kematian anak orang beriman itu merasakan kedamaian anu luar biasa beunghar kabeh. Kemudian orang beriman ngomong, sampai susah untuk sedekah, sampai susah untuk melakukan kebajikan harta, maka mereka tahu ini adalah tanda kiamat, maka mereka tinggalkan hartanya, tergawe sama sekali. Mereka lebih menghargai sholat 2 rakaat ketimbang harta dunia jeung zina. Sabab 2 rakaat eta nu bakal nyalametkeun, lain lobakna harta tapi 2 rakaat eta, sehingga 2 rakaat eta lebih berarti ketimbang
timbang dunia jeung gezina. Baru datang angin sepoi-sepoi marawat jatuh tinggalnya sajelma kafir timbul ditiup ku Allah melalui malaikat Israfil. Tiupan kahiji hancur alam dunia jeung gezina. Mas hancur itu kumaha cenah 40 dina hadisna nyebutna 40 padene. Maka setelah bilangan 40 anu ngariwayatkeun Abu Hurairah sahabat anu sanes cek Rasul 40 tahun Abu Hurairah. Saur Abu Hurairah aduh wae kesempet nanya euy ting 40 poe ting 40 bulan ting 40 tahun pokoknya mah 40. Tapi dina kitab Ihya Ulumuddin disebutna 40 tahun jarak antara tiupan kahiji jeung tiupan kadua. Naon tiupan kadua? Tiupan kadua kemudian Allah ngabangkitkeun jalma anu geus marawa. Ditiup. Di dieu ikhtilaf deui para ulama. Apakah jasad urang anu ieu ya? Si mukti anu kawas ieu ya nu bakal dibangkitkeun teh. Wajah urang anu saperti ieu, fisik urang anu saperti ieu anu bakal dibangkitkeun ku Allah. Ikhtilaf para ulama. Aya disebutkeun bahwa fisik urang adalah fisik barzakhiyah, fisik anu aya dina alam barzakh. Anu memang di alam barzakh ayatna fisik eta anu kemudian dibangkitkeun. Manakala jelema dibangkitkeun ku Allah Subhanahu wa taala, kemudian jelema-jelema eta ngomongkeun naon obrolanana eta jelema, memba'atsana mim marqadina hada. Surah naon eta? Aduh, api apa? Surah Yasin. Kira-kira arti teh masih kena di Bandungan teh konek nggak ngomong gitu sih ya kayak di motor gitu mah aing rek serius motor gitu kalem ngopi jadi kayak kopi aing mah. Aduh ya Allah. Eta jalma-jalma kemudian ngomong anu dibangkitkeun teh memba'atsana mim marqadina hada. Ieu ayat padene itu sebagian ulama, sebagian pemikir menyebutkan ayat memba'atsana mim marqadina hada sebagai bukti eueuhna azab kubur, eueuhna kanikmatan kubur, tapi ditolak ku jumhur ulama. Ari artina memba'atsa teh mansa jalma aya ba'atsa anu ngabangkitkeun ieu man mim marqadina. Marqad itu maudhi'un naum, tempat sare. Kapan jalma nu maet teh disarekeun. Berarti tempat sare jalma teh disebut sare, raqidun. Jadi saking panjang pisan di alam barzakh, mereka tidak mengalami apapun dengan rasakeun lila sehingga manehanana ngomongkeun ih karekenan sare geus dihudangkeun deui. Maka logika alam dunia tadi itu bisa dipakai di alam barzakh mah. Puyuhan eta 1000 tahun di kuburan teu cangkeurnya. Urang mah sajam 2 jam nyangigieun cangkeur hayang dipeseulan. Buat mun karena ieu dipeseulan. Teu bisa dipakai logika ieu maca alam barzakh, teu bisa. Sabab buktina cek Al-Quran jalma anu maut di alam barzakh itu seperti jalma anu tersarek sebeberapa saat saja, sehingga ketika dihudangkan mereka bertanya memba'atsana mim marqadina, alah karek sarek geus dibangkitkeun deui padahal keur nyaman-nyaman kok dibangkitkeun. Timbul pertanyaan, oh berarti orang kafir oge teu ngalaman naon anu aya di alam barzakh. Jadi dengan rekaman anak dengan karek genan biasa rek geus kudu dihudangkeun deui. Berarti orang kafir teu ngalaman disiksa kubur. Paham teu logikana? Paham teu? Berarti di alam barzakh teh siksa nikmat da kabeh hees. Ngerti teu?
ulama. Lamun orang meyakini tidak ada siksa kubur, tidak ada nikmat kubur, maka akan bertentangan dengan sekian ayat Al-Quran, bertentangan dengan sekian hadis-hadis sahih. Maka memahami ayat ini harus beriringan dengan ayat-ayat al-sanes. Sehingga para ulama di kitab tafsir Ta'wilatu Ahli Sunnah wal Jamaah didinya disebutkan, ya maksud membahasana min marqadina hadza, ketika orang-orang kafir ditinggalkan ku Allah, betapa dahsyatnya siksa neraka, betapa pedihnya siksa neraka. Lamun tiama dibandingkan dengan siksa di alam kubur, itulah yang kemudian mereka mengatakan geningan membahasana min marqadina, geningan siksaan di alam kubur teh desakai kuku tai kuku acan jeung siksaan anu menunggu di neraka teh. Paham? Jadi ayat membahasana min marqadina hadza itu bukan berarti menafikan ayat siksaan kubur, tetapi membahasana min marqadina hadza itu orang kafir, orang durhaka ketika diperlihatkan Allah Ta'ala sabaknya dibangkitkan, yang menunggu mereka itu adalah siksaan neraka, pedihnya siksaan neraka. Maka mereka membandingkan pengalaman mereka di alam barzakh ditempongkan sakai kuku tai kuku adab neraka, lalu mereka mengatakan geningan lebih dahsyat itu ketimbang ieu, rasaan ieu puncakna siksaan teh, tapi geningan itu luar biasa.